Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala 'ala katsirin min ibadihi mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabi ummi wa ala alihi washabihi wasallim. Ilahi anta maqsudi wa ridha wa marzubi atini mahabbataka wa ma'rifataka wa atini maka pada amamatu ila walidin hada kitab al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Azizi partosna do Imam Azizi wa dzakhiru hadis tahridu ala taqiyatu syu'u min ad-dunya. Sareng ari dohirna hadis teh nyata marupa dorongan pikeun ninggalkeun kemewahan dina urusan dunia. Indoskan kamari kama nabi taritu nisai ala mukhafadati al-amridin sapatihana dinya eta hadis ada dorongan pikeun kaum awe sakan ngajaga kana urusan agama. Tah ieu mah wajib ngaji teh nya. Rek kumaha urang ngajaga agama karena agama lagi tanya gitu. Di alayan hulunan dari supaya mana teu asup kana jero neraka awatir cik Rasulullah teh lamun aweun keur di dunia dianggap naon, dianggap lemah sabab loba lemah dalam kacan fisik, loba kuat na aweun. Tapi loba halanganna aweun seperti lahir, ngalahirkeun ngandung, menstruasi, nipas gitu. Jadi disebutna lemah hatina di dinya, lain lemah secara binatang secara tanaga loba tanaga loba lalaki nu hengker eleh ku awewe loba. Kama qala sakmoal pantos diwekeun ku Rasulullah wa talatu binnari sareng kuring parantos ningali ka jero neraka aya nari jahanam tegasna neraka jahanam aya alaiha hatina ningali ka jerona. Luar biasa Rasulullah sampai bisa ningali ka jero gitu. Sedengkeun urang mah browning kitu hasibna bocor dina neraka jahanam ka alam dunia geus hancur alam dunia teh gunung teh geus lembur. Rasulullah ningali ka jero nya mata urang kelebihan khairul makhluk teh kitu Rasulullah. Para eta cenah tuluy ka kuring ningali aksaro sawareh gedena sawareh gede alaha tina pangeussi eta neraka jahanam teh anu saun eta awewe. Dia ulah kecil hati dalam artian kumaha awe didinya teh urang makna. Jadi diriwayatkeun ku lobana teh ku Imam Ahmad, Muslim, Tirmizi nya. Oge ku Imam Bukhari, Tirmizi sareng Imran teh di sahabat Imran bin Husain. Wadalika sareng ari perkara eta teh aya kasatu duhulin nisa'i binari tegasna lobana kaum awe anu asup kana jero neraka diqolati taitihinna lillahi nyata ku sabab saeutikna kataatan manehna nya tu bahalangan awe mah. Lalaki mah gugur asal awe mah aya hedna, aya nipasna, aya ketika melahirkan terus ketika mengandung kan diberi rukhsah ku Allah. Lalu ketika menyusui gitu kan lo bahalangan arek salat budak ceurik arek ieu bisa jabana laun nyata ku sabab saeutikna katatan maha ka Allah ka Rasulna sataka salaki-salakina ieu nu paling penting mah mungkin taat ke Allah iya Rasul nanti taat ke Rasul tapi cangtang tu taat kami jadi salaki sabab ketika dina hadis munggaran awal bahwa kita tu sebagai sebagai tawanannya seorang suami teu bisa kukumaha. Lamun salaki urang ridho maka Allah bakal ridho, tapi lamun salakina teu ridho sanajan urang getol salatna sanajan urang getol puasana Allah moal ridho ka sira nanti Allah moal ridho ka eta si awewe sabab salakina teu ridho. Arek berangkat ka masjid ayah boleh gak aku ngaji teu meunang cicing we di imah atuh pan ngaji teh kahadian teu meunang urang teh ngambek ngalawan ini teh ngaji maka ngajina eta si awewe bakal jadi bakal jadi panyiksa ka dirina gitu. Sedangkan hari taat ka suami teh kahadean loba pisan cerita sejarahna sampai ku salakina teh pun tetapi mana jadi ahli surga.
kan anu lulus tunjung salaki teh neng aya di bageran pamajikan teh kalah nyalutak salakina teh kalah beubeukieun teh tah tita sakoe nitahna teh bari jeung teu make perkiraan terus naon di bener teh geus capek ngurus budak terus masak terus mikiran kudu muterkeun duit resiko encan budak beuki jajan ai salaki mah cukup gawe balik pas balik teh urang teh geus balik salaki teh kudu ngalayanan salaki itu kan balik salaki teh urang teh kudu ngalayanan salaki teu mimiti urang bajuna diperhatikeun teu mimiti daharna teu mimiti mandina teu mimiti sampaikan ka engke sarena kudu dipepende bukan berarti berat gitu sababna itu kemudahan dari Allah tadi teh awe mah loba halangan tina kataatan sabab loba halangan menstruasi kadang awe mah cepat kana ngedonna kitu cepat geringna cepat naonna sabab lemah fisikna maka ku Allah dibere ruso pikeun lalaki mah jam mencapai derajat ka surga teh misalkeun harus dengan usaha riaduh nu pohara bagi Allah cukup hiji puasa, sholat 5 waktu, taat karena jadi salaki, beres carita. Hadiahna cek Allah surga tanpa dihisab tadi teh ngatasin bari jeung maneh rek milih surga mana we eusian. Naon pahala naon eta amalan naon sabab eta Allah we taat kana jadi suamina. Gitu. Jangan dibayangkan jadi perempuan tuh enak. Narima duit di salaki henteu ketika narima duit rieur silake. Kadang-kadang nuker marama tara urang misakeun ieu terus urang keur marama misakeun tara narimana tara naon teh keur marama tara ditu tah tara dina naon tapi pas waktu urang geus nikah mah urang kudu ngalayanan salaki kudu itu kudu ieu lain itu yang dipersiapkan dari kalian kaum akhwat ya mata urang ngaji di dieu teh supaya urang naon mikarep ka Allah suga dibere ku salaki anu bager. Hatina bager teh tahu diri. Da salaki sabaraha mah ngurus rumah tangga itu bukan suatu kewajiban. Urang mah kewajiban urang mah taat kana jadi salaki ngan supaya salaki bungaheun, supaya salaki betah di imah, supaya salaki bisa kena urang beberes di imah nyeuseun dina naon. Sebenarnya kewajiban jadi salaki. Jangan membajakan tapi kan Allah mana lalaki ge teu ngaji teh rumah sawe awetnya jadi budak non jadi budak dirina ditutah itu didah ieu terutama ke ukuran temenan ya jadi sampai mana tadi teh sampai beres ya karena ngana kupur ka salakina watarku sobri cenah eta sata ninggalkeun sabar nah indah balai tulisanana indah balai nalika meunang musibah pihina aksaro eta dina diri awal leuwih loba dominan mun kitu mah tomboran musibah cilaka teu dibere resiko saeutik cemaruh arah gitu kan bapak sia mah aing hanyakal kawin jeung bapak sia naon teu kabeul duit batu mah geus kabeul itu aing mancan itu aing teh hayang meuli handphone anyar hayang bisa tiktokan hayang bisa naon wah geus lupa lamun salaki mah lobakeun ningali batu misalkeun geus dibayar 100.000 ningali ngobrol di sekolah ih cenah misalkeun ari teh mah teh ari maneh mah cenah alus pakaianna udah urang mah cenah dibere duit teh cenah sampai 150.000 ku saha ku salaki balik ka imah teh jadi jemendun kunaon cenah asa cemberut wae teu nyahoan ditanya sebenarnya teh kunaon cemberut wae atuh mere resiko teh ulah 100 kamari urang mere gocap kurang kena ditambah 100 kurang kena non anu kurang tuh tinggali batur mah 150 diberena ge bisa meuli baju alus bisa meuli ieu meuli itu anakna bisa jajan itu jajan ieu ya Allah itu kadang-kadang Allah hese kan syukur dengan gitu nih loba pisan ieu ketika walaupun misalkan itu mata kurang kudu dididik diri aduh ti ayeuna gitu nah kadang misalkan perkara tina ngadeuketan kana perkara anu kakupuran untuk kabeh awewe nya sebagian gitu tapi ngadeukeutana cenah ka dina hadis dia
wali anna kupronil asyiri watarku sobri indah balai pihina aksaro sareng kana saestuna sifat kupur nikmat kasalaki teh cenah satatara sabaran teh nalika kasorang musibah eta naon inna teh pihina aksaro eta dina diri awewe leuwih loba leuwih dominan gitu. Maka dina ieu sarah Imam Al-Aziz ngaparin penjelasan yen dohirna hadis teh ngeunaan ka surga jeung neraka teh ngabogaan dua fungsi utama. Nu kahiji pikeun kaum lalaki jeung umum takut tawassu ngarepakeun pangjurung sangkan umat Islam teu kaleuweuhan mudah kamewahan dunia atau zuhud. Jadi wahyu teh lakatungkul tingku dunia. Sabab dunia anu loba teuing bakal mawa kana panjangna hisab jeung gogodana maksiat komo lalaki mata-mata lalaki teu meunang nyekel duit kemang geus kawin mah pina ya sampai perlu duit sabaraha 40.000 beri jatah 40.000 jang bensin jeung misalkeun jang rokok jeung kopi ulah ben lamun dibere leuwih sok coba-coba sok bermain mata dulak-delek indit teu kaoyo kitu deh komo nyekel duit jutaan mah nyeula eta ukur disimpet mata kalau mah kalau ditakdirkan boga dompet tua boga pesak jero gitu. Bisa boga pesak jero awe ya disimpen kurang tuh kali lamun lalaki diantuk wae itu bisa kadang-kadang lalaki tadi teh sababuna teh gogodana maksiat tina eta harta itu luar biasa ya pan pinter ngadali lalaki gitu. Beda ayat surat An-Nisa teh wasulasa waruba rek 2 rek 3 rek 4 eta terjadi nanaon heueuh eta teh sakrat Rasul mada nikah hiji ge soleh lamun nikah 2 jadi soleh nikah 3 jadi soleh nikah 11 jadi saleh kabeh urang mah hiji ge goblok maneh hiji ge teh bisa ngajadikeun soleh kemudian 2 kemudian 3 jadi teh deukeut maka kaum awewe almun teh kau bikin kaum awewe atau al-muhafazah ala din ngarepakeun pempel-pempeli anu kacida kerasna sangkan eta hiji istri atau hiji perempuan bener-bener ngajaga urusan agama salat nutup aurat jeung akhlak supaya selamat tina siksa neraka sabab Rasulullah geus ngawanti-wanti aing asup ka jero neraka secara dohina tadi neraka teh lobana awewe itu sababnya tadi teh lobana ngadeukeutan kana kupur nikmat. Bapak ya, oh ustadzah itu deh, ustadzah sok ngaji kemana-mana itu, rojo kaimah, cenah berat kunaon, yang cenah kembali cenah setoran kanon, ka penjaga guah teh istri sabaraha kembali masih namere cenah 80, ayeuna teh dicemurut keneh cenah yang 150, yang naik di hamuli itu sekelas ustadzah itu. Ayah di Sukabumi oh luar biasa gitu kan deket karena nyupitan tapi henteu kabeh kitu oge lamun takdirkeun ku Allah jadi soleha loba istrinya salaki teu gawe tetep ngabakti gitu tetep ngajaga adab tetep ngayeun maka sabab nalika Rasulullah SAW ningali ka jero neraka jahanam sebagian gede pangeusina nyata kaum awewe anu lain hatina Allah teu adil tapi alatan aya sababaraha paripolah negatif anu secara umum leuwih dominan dilakukeun ku awewe dia di sahiji tadi calo bahalanganna jadi saeutik taat ka Allahna can head sabu dina sabulan teh aya 14 poe lamun hedat teh mun normal lamun yeuna aya 7 hari aya 14 panglobana 20 hiji hari geus manggih bulan deui geus head deui saeutik taatna kaulna itu ibadah-ibadahna oge naon saeutik taat atau loba doraka kasalaki ilmu agama mah hebat ieu teh diajar tauhid gitu ya teh diajar marifat ya teu ditalkin siga teh gitu engke pas waktu salaki datang teu moal duit atau loba kakurangan atau urang loba ieu keukeuh we jadi naon balik deui kana naon ka jahiliyah we ilmuna mah ilmu agama mah disimpen heula ti dimana wah kasalakina teh bahkan wani-wani minta cerai nauzubillah min dzalik ya bagi nyata ieu hatina Allah lain teu adil tapi alatan aya sababaraha paripolah negatif anu secara umum leuwih dominan dilakukeun ku kaum awewe di antarana saeutik taat ka Allah jeung ka Rasulna kadua nya teh loba keneh doraka atau ngalawan kana jadi salaki
Nu katiluna teh nu paling parah loba ngelakukeun tabarruj. Non eta tabarruj teh ngagiginding diri atau dandan kaleuwihan keur nembongkeun kagelisan lain keur salaki. Tapi keur kana teh keur kabatur. Kabuktian sok aya di lain. Lamun lalaki datang ke undangan cukup mandi make batu batik minyak sengit kadang-kadang begah rek undangan lalaki geus kawin mah. Sok tanya bapak kalian. Ajakan ke undangan ku indung kalian, mana we sorangan? Boga urang mah hoream. Lalaki. Tapi awewe mah undangan deukeut saukur 5 langkah, saukur 10 langkah eta sadandana sateker kembong. Milihan baju diaut-aut, milihan kabeh gelang dipake, kabeh emas dipake, handphone dipake, nuhun. Eta rek leumpang oge gitu kan, make sapatu pang alusna, bari jeung naon, ngan sakedeungeun eta teh. Dahar beres supaya naon, tadi teh tabarruj hayang ginding hayang katingali ku batur. Ulah oge di hiji urang awewe dibiayaan ku salaki dibere pakaian dibere naon urang make bubututan teu meunang deui itu lain tawan. Jadi ingatkeun naon kudu adil we. Maka naon ketika rek datang teh urang teh geus ngageulis, aduh salaki datang teh aduh ibu teh meuni geulis atuh cenah kan ini teh cenah buat kamu bukan buat orang lain, ini teh kan buat ayah buat itu. Eta kan alus teh gitu kan. Ieu mah pan lain dina TikTok ge ngalaenan lalaki batur itu masalah eta teh. Itu katakan orang tadi kadang-kadang misalkan orang yang sebagainya dengan alasan ekonomi ngebantu dina promo dina media sosial ngumbar-ngumbar aura eta salakina teh nu bakal pinarakeun teh kitu ngantep we gitu. Jadi teh loba tabarruj dalam bagian rek indit ka mana ka ditu lai ka salaki mah teu dadana teh kadang-kadang teu ngosok gigi heula ngosok gigi pakaian geus 3 poe geus bau elak. Kadang-kadang cuncat lagi ke saminggu teu diganti nya atuh ari misalkan arek acara samenan arek acara ieu dandanna teh sakata ke eta disebut tabar kecuali kieu didandan hareupeun ka salaki dandan anu leuwieun naon maksudna berlebih teh maksudna sederhana tapi elegan pikasepeun ningali salaki teh gitu. Maka orang ini kaditu gitu jadi masalah yang tabarruj eta mah. Da urang saimbang antara ditinggali ku salaki leuwih halus dibanding katingali ku batu imah lain. Katingali ku salaki siga bebengok gitu. Siga bebengok lain hatina kitu basah heureuy, basah kolot baheula siga bebengok. Make pakaian anu cumpale cupang caping geus bau elap. Da geus masak elapkeun, geus ngeuretan bawang elapkeun kana daster atau kana naon teh. Gitu kan, bari jeung kancingna teh geus eueuhan. Bari jeung naon misalkeun lamun make kutang ge geus amburadul mungkin aduh tepi kareseupeun hari ayo rapas waktu naon reka batur contoh reka undangan atau naon mun sakata ke hayang naon hayang kapuji tadi disebut tabarruj gitu tah ieu nu mata nyebabkeun lolobana awewe asup kana neraka itu. Ingatnya mungkin dia taat kepada Allah tapi karena lamun tabarruj berarti mah lagi taat ka salaki. Lamun wanita sudah tabarruj berarti teu taat ka Allah sabab Allah teu nitah. Teu taat ka Rasulullah sabab Rasul teu nitah. Teu taat ka misalkan sabab sakini. Jadi aneh nanti poeuna mah sakini geus mantep deui. Mantep teh gitu. Tah ieu soalna teu ngaji teh kitu. Ternyata tabarruj sih. Oge loba teh nu paling loba anu penyebabna eta awewe eta naon? Kufur karena nikmat atau kufur asyir kufur nikmat atau munghak ka salaki. Baheula mah kunaon atuh kadang-kadang urang geus menikah mah kitu mah bobogohan kan senangnya gitu kan rayuan pulau kelapa gitu kan. Bahasa ditata gitu kan sikap dijaga geus kawin mah kadang-kadang jadi hanjaka kawin jeung bapak sia teh. Bapak sia teh cenah baheula mah kasep anu keur patut. Siga wah cenah tuan siga mah terang mandi cenah untuk koneng cenah bukan itu hayang sare lagi lupa bahasa dulu deh ya kebuka dengan bola eta teh ngarasulah hatina kufur kana nikmat taimakeun ketika urang menikah maka naon paipeuheurna eta lebleug ku sorangan bukan urang mah ngabayangkeun pernikahan teh indah urang henteu bukan kitu ditu lamun teu dibarengan ku ilmu agama tentang kacida gitu Pak di omongan aja loba beda kejemubuan berbumbukan aduh gegendengan asa indah serasa dunia itu milik berdua jadi salaki makan sarege pan kadang sarege pan bisa jadi enggak bisa
ieu mata kajadikeun lolobana kaum Hawa lebat karena neraka lebih minta nih. Mudah-mudahan urang ku Allah disinaunkeun ya kaum sing disolehkeun. Oge dipanggihkeun jeung salaki anu soleh anu ngarti karena ilmu agama anu ngarti karena kebutuhan wanita gitu. Kemudian di media sosial kan sama kita tentang tabarus itu teh. Namanya sesama orang dandan namanya sakata kebuk gitu kan. Beran bahkan anu asal anu cek gimana? Ai foto aslinya mah kitu. Make naon eta teh jadi alus. Hah? Make garam filter gitu. Hah? Oh jadi alus, jadi alus gitu kan. Sebenarnya wajah aslinya mah henteu. Eta ge tabarus itu teh. Tabarus kadenya urang. Iya. Jadi maksud tujuanna netelakeun realitas psikologis jeung sosial kaum Hawa anu gampang kabawakeun awal mapos aman sakumaha dia mempunyai prinsip yang kuat tetap gancang obah gancang oyan ya gancang kabawaan angin itu paling gancang gitu ya paling gancang katakan gitu. Jadi maksudnya ngerekeun psikologis jeung sosial kaum Hawa teh gampang kabawakeun ku perasaan jeung hawa nafsu. Saperti resep ginding, gampang ngarasula, jeung gampang poho kana kahadian salaki. Salaki teh asa teu dianggap. Samaruna sakit teh nilai perjuangan, urang sampai batas sakit dikit ya. Jadi tadi teh maksudna netelakeun realitas psikologis jeung sosial kaum Hawa anu gampang kabawakeun ku perasaan jeung hawa nafsu. Asalna mah ngajina mah ngaji, tapi teu ngajadikeun saleh gitu. Maka tujuan hadis ieu dijadikeun sok terapi. Naon sok terapi teh? Pepeling keun ngahudangkeun kasadaran ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lain keun ngahina we lain. Tapi karena rasanya anjeunna ka kaum Hawa sangkan naon kaum Hawa eta mawas diri daek mere sedekah jeung ngomen akhlakna samemeh kaduhung di akhirat. Eta penting mah. Ya. Maka hadis ieu mutawatir jeung sahih diriwayatkeun ku sahabat Anas bin Malik, Imran bin Husain, Ibnu Abbas jeung Abu Sa'id Al-Khudri. Maka dina riwayat Imam Bukhari aya dalil tambahan anu ngeceskeun kajadian ieu. Nya kumaha cenah ngadauna kuring ningali neraka sarta kuring teu pernah ningali tetenjuan anu leuwih kasieun tibatan poe ieu jeung kuring ningali cenah sabagian gede pangeusina eta awewe maraka para sahabat harus kunaon ku sababna ya Rasulullah. Maka Rasulullah ku sabab kakupuran eta si awewe ditaros deui nah manehna kupur ka Allah jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam manehna kupur atau teu nganuhunkeun ka salaki jeung kupur kana kahadianana. Di mata nanti salah kita gorengnya kemudian tes duit bapak siapa naon cuma tuh tinggali salah kibatun mau balikin mawa martabak bapak siapa pada tate bawa masalah cina gitu lain mawa martabak batu mawa martabak pada mawa martabrak cina gitu batu mawa nanti jeng-jengan dina jero nanti kadaharan ngeunah bapak siapa apa jeung baju kotor pusing ka bapak siapa asa dengan hungkeun pada dibalik eta teh mana kudu nganuhungkeun. Sababan itu hanya penghias untuk laki untuk pengumplit, untuk pendamping dia di suratnya. Nya Al-Qur'an. Jadi maena kupur teu nganuhungkeun ka salaki jeung kupur kana kahadian salaki. Nu diomongkeun teh kagorenganana we, nu dinilai salaki teh kagorengan, kejelekan. Bahkan nu baheula manehna bogoh pisan ka salaki ketika kawin mah diledek. Komo geus boga anak genep, geus boga anak 10 komo. Atau geus boga anak 2 ge kadang-kadang kitu geus boga heul awewe mah sifat awewe mah ya gitu boga anak 2 boga anak 3 boga we ngalain salaki na kasur teh ya secara psikologisnya hayangna teh jeung hal anu baru sabab imajinasi wanita itu lebih tinggi nih dibanding laki pancuk urang mah loba numpul ningali film nu kitu teh lalak henteu. Padahal mah secara realitas awewe lebih sepan manehna mah ngajaga ku rasa era teu wani ngamprak. Jadi gitu tak. Jadi kehadiran salaki teh leuwih ya. Bapak sia teh baheula can pernah ngabahagiakeun aing teh batu-batu mah liburan teh heuling meunahan teu aing mah. Geuleuh aing ke bapak maneh teh.
lamun daya cenah hayang mengulang waktu teu hayang cenah baheula mamah teh cenah lain kawin jeung manehna bobogohan jeung urang jeung itu mah ayeuna teh hidupna hebat mau mobil nya ibu pasti cenah balik ka dieu teh mau mobil make sendal capit naik sendal capit teh kumaha mana teh padahal mah dulu nate manehna teh diagung-agung eta keur bobogohan tah nu kieu disebut mah tapi deukeuteun kana neraka saeutik ngomong kitu urang ngaral subaha disebut kufur karena kehadian jadi salaki cek Rasul ieu nu matak nyebabkeun kana naon kana kaukuran manehna maka sun Nabi manehna kufur teu nganuhunkeun ka salaki jeung kufur kana kehadian salaki lamun anjeun ngalakukeun kehadian ka salah saurang ti manehna sapanjang umur teu manehna ningali aya saeutik kakurangan dina diri anjeun manehna bakal nyarita kuring teu pernah ningali kehadian saeutik acan dina diri anjeun tadi teh salah bapak sia mah salah we cenah pagaweuna teh gitu dititah tara eueuh gawe teu bener batu mah geus menang duit jutaan bapak mun kieu batu mah geus kabeuli bapak maneh mah kitu we jika Rasul awewe bakal ngomong ketika salakina loba kehadian merhatikeun kesehatan ngorbankeun kesehatan Nabi untuk membahagiakan salaki tapi ditakdirkeun Allah gawena tukarnya seperti kitu ieu mata rada seuseut kana rezeki teh kitu salah satu juga rezeki teh seuseut dina rezeki teh di imah aya hiji awewe atau hiji indung sok kulutus kana jadi salaki heureut rezekina gitu ese kepenet tong broning rezeki atuh neraka pada bagian lagi bapak sia mah cenah urang macam pernah ningali kehadian bapak maneh teu bener we gaweuna teh teu bener kalakuanna teh bukan baheula cenah pernah baheula cenah keur bobogohan aing teh dihianati dibahas deui keur baheula bobogohan teh dihianati padahal keur bobogohan teh mana teh bobogohan ayeuna geus boga anak tepat diulang ketika salakina nyeun kasalahan langsung diulang teh bobogohan sia mah tuh salah bapak maneh baheula cenah nyerikeun urang manehna bobogohan cenah jeung mantana cenah bobogohan deui gitu kulo atuh tadi man sabaraha taun ka tukang dibahas deui ya Allah ya Rabbi loba pisan tah ieu teh menet kana rezeki menet kana kehadian ciri-cirina urang rumah tangga harmonis hiji salaki sok nutup kagorengan hiji salaki sok mawa semangat kana nu kaduana awewe tara ngagoreng jadi salaki di luar tah tetep we dijaga kumaha sia alhamdulillah sia bager lain bager deui nu pangsoleh-solehna ieu teh salaki urang sanajan itu ajengan sanajan itu ustaz tetep we salaki urang nu pangsoleh kumaha saterusna mungkin dia teh mungkin kasep salaki urang teh gitu kan cara Mama Dewi gitu kan ya kasih Mas Dewi gitu nya ini sempurna gitu kan gitu kayak gitu lain cuma masih ucup lain Hamad balik ke deka Bogor cukup bisa gitu kan itu boleh puji oh deh pencenahan kumaha mungkin dia teh salaki urang mah mungkin kasep ayeuna mah walaupun pewat walaupun kuitna geus kendor bobogohan geus lemah geus bahu tapi mungkin ganteng semakin banyak uban di kepalanya semakin gantengnya tata awe teh naon pahala kumuji kitu ge surga aki balik gawe bapak mana balik ayo pulang sini sakit hati geus capek teh menang dia assalamualaikum waalaikumsalam kumaha gawe teh ditanya langsung menang duit ceritanya itu lain dibagjakeun heula wah tadi teh cik Rasul ieu bagianan neraka jahanam osok inu kalian gitu kare kamu ulah ieu tong sok haral kana jadi salaki teh cik Rasul hadisna lamun awewe nanti lamun awewe tara nganuhunkeun kana kehadian salaki maka nampi nari jahanam dina neraka jahanam bagianana tuluy naon deui tuluy eta jadi menet kana rezeki urang kekaduana karena penyakit itu paling banyak menyerang kepada kaum Hawa tadi teh loba kulutus nih loba nafsu anu jadi kedakeun teh jadi nyarekan teh kabudak omongkeun ka budak salaki teh budak teh jadi kieu rumah tangga teh kudu kitu meureunnya kudu silih omongkeun kudu silih ketene pa ka anak teh jadi kitu ada teh anak teh di rumah tangga teh kudu tunggal teungeun meureun urang mah mung kawin kurang kitu mung kawin sing diteunggel inu urang diripu diteunggelan wae kieu mantap budak teh kudu dijaga ulah sampaikeun permasalahan rumah tangga ngadeungkeun ku budak kitu mari diajak diskusi budak mah diajak parasehat tu bapak sia tu cici sia babegi cenah balik ti ditu teh moal duit henteu
Itu pan cenah aya daging hayam mah cenah di ditu dina tempat masakan dina gorobong jaman baheula sumputkeun heula maka disumputkeun paneta lain jeung si bapa lamun bapa mah mah duit bikeun lamun teu urang dahar cenah ke peuting terus si bapa dahar jeung hulu japu we ieu cerita dongeng baheula kitu nya. Jadi kadang-kadang hamu kitu nu masalah sepele anu matak nyebabkeun rezeki teh hasuk kaberkahan teh eueuh. Maka eta teh rumah teh seperti kuburan. Jadi makna hakikatna mana dina ranah hakikat hadis ieu nyuratan ngeunaan sifat nafsu amarah. Nafsu anu jadi sok marentah kana kagorengan. Jeung nafsu amarah teh leuwih deukeut kana jadi awewe. Komo urang misalkeun naon awewe teh keur waktu haid atau keur MBG lin. Keur MBG atau keur haid gitu kan, keur menstruasi. Nah ieu maka secara simbolik dina hakoik awet teh sering diartikeun salaku simbol dunia anu endah. Heuh pas surga dunia teh dicicingkeun ku Allah di ayana di awewe surga dunia teh. Jadi naon kaendahan dunia teh mibanda daya tarik tapi bisa nyasabkeun lamun teu dikendalikeun mata sok aya dina surat Al-Alaq gitu. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin. Eta dina ditangkeun awe memegang buhu-buhu awe sok ngihir paling awe tukang dukun lain kitu leumpangna awe ngageo hareupeun lalaki lin mahromna lalaki teh kabeh ngarali komo ningali kabulahan dadana bujurna ditongengkeun dadana dikahareukeun supaya katingalikeun gede. Eta teh nyihir ka kaum lelaki, berarti penyihir gitu. Mata kunaon dia suatu alat perempuan anu tukang sihir. Sabenerna da lobana dukun mah awewe lalaki dukun mah. Tapi itu sababana bisa menyihir. Yang lemah bisa menjadi yang kuat ku awewe mah. Nu koret bisa jadi bager, anu borangan bisa jadi wanian. Kadang-kadang nu gering jadi cager. Cuk. Atau misalkan saya ngaji duh magering teu kuat meureun itu atuh mamulah kelas sarba teu kuat hiji saya itu aya si pipa datang ningeulis mana cenah langsung cager kitu si pipa ngajak teh kenapa sakit bukan enggak udah sembuh jalan-jalan yuk ayo jalan-jalan padahal tadi mah dititah ngaji mah embung bisa jadi cager. Borangan meneh ngaliwatkan poe teh, tapi ketika misalkan diajak kita lewat sana biar lebih dekat ayu, tapi katanya di sana banyak hantunya, teungeul ku aing hantu malah cipol ku aing hantu. Jadi wanian. Geus ngaturkeun awe ka imahna manehna balik ka muter da jalan di deui si manehna tadina ngomong sompa. Bisa jadi anu salah koret dipentaku indung mah eueuh. Dipentaku guru mah eueuh. Dipentaku kolot mah teu boga ketika dipentaku nu jadi naon kun jadi kabogoh kabeh dikaluarkeun duit tabungan gede apa tuh ketika naon ketika seseorang sudah tersihir oleh kaum hawa nanti bahaya jadi itu maka secara simbolik tadina ilmu hakoid dihartikeun selaku simbol dunia anu endah mimba daya tarik tapi nyasabkeun lamun teu dikendalikeun tabarut secara hakikat nyata nembungkeun kaendahan makhluk sarta poho kana kagungan Allah al-Khaliq. Ariku nato khubro asli secara hakikat nyata sifat jalma anu lolong tina ningali nikmat-nikmat Allah anu disalurkeun melalui perantara salaki sehingga bibirna gampang ngarasulat jeung hatena teu pancen dina makom ridho. Salaki geus gering, paranas tiris. Atuh kunaon teu gawe gering we atuh pagawean gitu. Batu mau geus ka mana, ieu geus sabaraha poe cenah. Bapak mun geringan awakna nya. Padahal aya pernah nyarios dina kadenge paeh sakalian. Eta saal pamajikan model kitu. Deu teh ku auto ditakdirkeun mau. Si salakina teh mau. Maka dina hatena manehna ngarasa ketika manehna mau, manehna teh tapi manehna teh ngarasa hanjaka tapi bunga. Manehna langsung kacengcem teh ku lalaki anu godaan der lalaki teh kawin pek teh leuwih naon nu akhirna ceuk bayangan manehna bisa ngabagjakeun leuwih salakina teh heula ternyata leuwih nyiksa
diborobot, dicabok, ditampili, tara dibere duit, diharga tara dibere, dahar teh mengeunah we tapi tara mere duit, kasih akhirna manehna teh gering satu. Tuntuna maot bari jeung moal dosa, terina teh kariduan anu salaki nu ti heula, naudzubillahi min dalik. Tak kitu urang tara cukup nikmat. Lamun eta bisa bersyukur, hiji istri bisa bersyukur kalau jadi salaki narimakeun kana sagala pana, duit 50.000 ge bisa mahikeun naon-naon. Itu sabab tadi ti aku pur teu ngarasula teu narimakeun kana salaki kaan kitu maka naon jadi heureut keberkahan rezeki, malaikat rahmat telat datang tara datang ka urang. Sabab teh aya sifat anu goreng dina hiji pamajikan. Nah ieu maka hikmahna rem keur hawa nafsu ngabeungeuntan kaum awe sangkan teu gampang katipu ku tren dunia kosmetik pakaian mewah jeung hirup anu mamerkeun aurat dina akhir zaman. Oge nu hikmahna maparin hikmah yen hakikat taat pamajikan kasalaki teh merupakan kunci surga salaki nyaeta pintu surga atawa neraka pikeun hiji pamajikan. Ayeuna mah kalian kolot kalian mata coba bagian asap maka potong mutara kapotong mah guru tara kemisakeun pipa ayeuna mah kumaha indung tapi geus kawin mah teu bisa sanajan indung engak-engakan rek paeh cek salaki entong ditengok ulah ditingali teu meunang haram teh urang ningalina sanajan ka indung sorang pan aya caritana gitu kan ya ingat keneh caritana hiji istri anu ditinggalkeun perang ku hiji salakina cek salakina kade nyai geulis ulah init ka mana-mana sanajan salengka kaluar ti ulah panto akang rek berjuang heula di jalan Allah ini datang ti ditu ngogoroan teh si emak teh gering si atuh tingali bisi teu katingali deui hampura bari teu mukakeun panto da teu meunang hukum nama aya tamu assalamualaikum salalaki jawab di kajohan waalaikumsalam bade kasa bade ka teu aya kieu dongkap sian mun lain aya tamu salalaki teh pada tukang kredit ke buburu dibuka kurang teh da tukang kredit teh gantung ayeuna ngalakukeun perbuatan asusila teu meunang itu bahkan orang mukakeun kitu ge katinggalina lepas itu oh ieu lalaki engke we ka dieu terus datang si anak ieu penting pisan wios sanajan penting pisan ge abdi teu gaduh hak nampi tamu gitu. Kecuali datang nanti mahal murah anak gitu kan eta si awal datang deui duh cenah ya Rasul eta hese cenah awal teh bejakeun deui gitu bahwa eta awal teh ayeuna teh indung maneh teh kesakarat geus engkak kakan dina teh nyawana dina teh koro bisa panggih beureujig deui ka ditu ini teh cenah kumaha itu si mate keur sakarat napasna geus eutik deui cenah koro moal bisa datang sabaraha salaki urang geus teh geus amanah sehingga sampai kaum sebalik kalineang akhirnya si ibunya meninggal maka cek Rasulullah indungna jadi ahli surga aku sababoga anak anu soleh salakina diselamatkeun tina medan tempur yang jadi ahli surga aku rezekina datang loba pohara itu kusabab kitu pagan hormat ya jadi urang teh nu katilu hikmahna ngajarkeun sifat ngarasa cukup jeung sabar pikeun awe anu kuat sabarna nalika susah jeung pinter nganhulkeun kana ladang salaki derajatna bakal luhur di dunia wal akhirah di dunia bakal menang kehormatan bakal menang kebahagiaan harta nu melimpah nu berjeun keberkahnya harta melimpah bari jeung berkah oge engke di akhirat bakal diasupkeun ka surga tanpa dihisab dititah ku Allah beli surga mana wae hayang teu kitu hayang bara bener kitu ayam betul sing solehah barangnya gitu ya. Nah itu yang bisa disampaikan mudah-mudahan patong bisa sudah beradir. Allahumma sholli ala nabiyyi hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.